Aduh. Keur jajan? Keur gas. Teu boga gas. Bah, Sabaraha hiji gasna? Dua. Dua. Ai sugan teh keur jajan baso baru di Hokan teh kalah titah meuli gas. Kami teh beuteung geus lapar, itu hayang baso. Lagian teh lapar oge jajan nu ngadu. Teu boga kaerak batur. Oh, mar kami teh masih geus incuan ge hayang jajan. Geus incuan. Lah euweuh Ieu teh kami teh masih geus buka incu ge disebut jajan kami teh. Berat gitu teh. Ah ieu engke angsulna keur naon ieu? Angsulna. Sesana. Sesana. Sesana kanaonkeun ieu? Tong jajan bae cek kami ge. Oh, jadi sesana kudu dibawa ka mah ku setorkeun. Dibawa ada. Gusti meuni pait teuing ieu inung. Nih, pahit meleleh. Da kami teh masih geus incuan ge hayang jajan, mah. Da teu boga duit. Aduh, kami teh masih geus jadi nini oge, geus jadi eyang hayang jajan. Kami mah teu boga duit. Aduh, tepikeun ka pait meleleh ieu kolot. Teu bangga. Meuli gas. Duit sakieu kudu dipulangan. Kok atuh kudu minum cenah? Oh, itu jadi kudu dipulangan? Astagfirullah. Nah, pait-pait teuing ka anak euy.